Cici lain boga carita bere carita atuh naon. Ah ieu mah kieu we abi mah rek masihan carita ieu carita lucu teh anu panganten anyar jeung penjahat eta teh. Kumaha eta panganten anyar jeung penjahat teh, Ci? Kieu nya Kang nya, ieu teh kieu tah. Akan ke aya ieu aya salah saurang eta teh penjahat eta pembunuh lah eta teh eta teh dijatuhi hukuman teh cenah saumur hirup eta teh. Terus manehna teh naon teh ngalarikeun diri manehna teh naon teh nyumput eta teh di rumah di imahna teh di imah pasangan nu anu anyar kawin eta teh. Oh gitu. Untuk mikir panjang manehna teh. Oh eta teh si panganten nu anyar teh di eta di teh di diikat kan eta teh nu lalakina teh kanu kursi terus aya nu awewena teh nuju sare eta teh. Oh, ke sare manehna nu lalakina langsung diikat kitu nya. Nya eta teh diikat. Ai ai na teh ai panganten lalakina teh cenah teu tiasa nanaon da atuh cenah nya da naon teh manehna teh napi eta teh da atuh di jalan gede jadi eleh we jadi diikat eta teh. Oh, terus terus kumaha kumaha? Tah ai ai si eta teh cenah teh si napi teh si penjahat eta teh ngajambak eta pamajikanana terus na teh nyiuman pamajikanana. Oh, eta pokona di eta we eta teh ku si eta teh kunaon teh ku si penjahat teh eta teh karunya teuing eta teh majikanna teh Kang. Oh. Terus eta teh si salaki si panganten anyar teh lalakina teh cenah sayang aku cenah heeh ningali kamu diciumi mungkin ia berbuat seperti itu karena sudah lama tidak melihat wanita. Aku minta padamu lakukan apa saja yang ia minta. Bahkan ia memintamu melayaninya. Jangan buat ia marah. Ingatlah, hidup kita tergantung pada hal itu. Jadi si lalakina teh sieuneun nya. Jadi titah ka pamajikan teh titah pasrah kitu. Nya Kang, eta lalakina mah sieuneun kitu. Terus kumaha ai pamajikan ngajawab teh? Eta pamajikan teh langsung melotot teh ka lalakina teh. Ieu cenah. Oh, Akang manehna mah teu nyium ngan ukulna teh ngabisikan ka aku teh cenah. Heeh, ngabisik ieu cenah. Ngabisik teh. Nyai, ai pasal aki maneh kasep henteu? Seksi henteu? Terus manehna teh cenah nanya deui, ieu heeh, apakah punya anu teh ngagaduhan Vaseline teu di kamar mandi? Ai sugan teh edek diperkosa majikanna kan ukur nanyakeun eta hungkul Vaseline. Nya kan eta teh meureun heeh penjahat teh meureun nya ngan edek eta edek luluran. Ai sugan teh edek perkosa lain nyium eta mah nya ngadeukeutan kan ngaharewos nya ngaharewos hungkul cenah nanyakeun salaki maneh kasep henteu, salaki maneh cenah seksi henteu, heeh terakhir-terakhir mah cenah boga Vaseline teu. Lain tadi atuh. Aduh, ai sugan teh perkosa. Ah, eta mah dasar we eta mah heueuh salaki nu panganten anyar mah kaseunan teuing. Anjay.